Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patepang dangu dina pidangan dongeng Sundanya urang teraskeun hanca anu katunda. Mangga urang lajengkeun yeuh. Sacaacan mangga teraskeun di hanca dongeng mugia anu ngadangukeun ya dina kasehatan lahir sinderangan batinnya. Tong hilap dirojong ku disukreh bisukreh. Mangga urang sabisa mindangukeun wilujeng ngadangukeun brung ah. Ya weh, aing mah rada neh. Nah, anggur jadi cecenya segala rupa. Bahasa eta lauk mas jadi lele. Teu kaharti. Jika nu ulaheun weh, aing narekah atawa narik perhatian Nyi Aisyah. Kitu deui si Amu. Aneh jarul teh. Kitu ceuk si Odi bari kutuk keneng weh. Akhirna mah nepi ka kobongna. Tapi ka kobong katingali ku si Ucen teh paroman si Odi ngemuka bingung jeung ka hanjeulu. Ukuh we pikeun si Ucen mah kaget. Nah kunaon cenah si Odi teh? Kapanan manehna teh indit tepungan Nyi Aisyah? Ah kumaha Kang, nah geus dibikeun anggur teh. Naha katarimaeun? Tapi nah ya tak, kawas nyutu kena hati gitu. Oh nyoy, buku gue matak hanyelu. Jeng bingung lah. Sabab anggur teh, adadak jadi cecenet oi. Buku gue dewek jadi wirang kunyi Aisyah. Hah? Jadi cecenet? Alah, maenya Kang. Ih buku gue heeh. Aneh keur dewek mah. Aneh tukangnya lah. Lah bet bisa gitu Kang. Bisa robah jadi cecenet segala rupa. Ah, teka harti kuing oge. Ih, buku ge euy. Udah bae teka harti, teu boleh dipikiran sesejalan. Darasaan mah dawek teh mawa anggur bener euy. Malah mah biasaan heula. Kudu bae didahar hiji. Da puguh rasana teh asli euy anggur. Nah barang dibikin ke Nyi Aisyah jadi cecenet. Terus bahasa diasaan deh kuda wek. Bener wek punya pahitnya. Kata mau cecenet atah eh. Alah bet ayah wai atunya Kang. Kata anggur bisa jadi cecenet segala rupa. Hah? Oh buku gue eh. Tapi keanehan teh lain sekali ya wek ungkul eh. Bahasa etage dewek bahasa mere lauk emas pikeun si Amu. Kapan jelas lauk emas oi. Tapi nah bisa robah jadi lele. Tayir matak heran teh oi. Jadi pikiran teh. Kawas dewek ulah. Anu ulah we oi. Usaha pikeun narik perhatian Nyi Aisyah. Tak itu. Sokomo beren mekam. Pepi milik Nyi Aisyah mah oi. Anu ulahun. Si Ucen manehna ngahuleng bener oge cenah cacaritaan si Odi teh. Tah, bener oge tah. Aneh atuh Kang. Nya kawas aya nu ulaheun Akang mikahayang sokomong ngapi miliknya Aisyah. Uing yakin. Jikana aya nu ngagawean Akang ieu mah. Tapi saha atunya? Pasti eta teh anu mikahayang ka Nyi Aisyah nu sarua jeung Akang atawa piraku atuh.
Ini anu setuju tu setelah setuju mainung bapa anak kang. Oi, oi pirahku dah yang ngagawean kadawek teh, mama sobari. Ulahun dewek ngadeketan anak nak. Tapi pirahku kapan? Mama kiai makir di tanah suci. Heh, anyanya mah mungkin mama mah. Aneh atunya. Tapi oi mual oi ku pahandaka gitu oi. Kapanan pahandaka mah boga ilmu nuaran eh oi. Jeng deh nyi Aisyah teh kawas lain ulur jeng pahandaka teh. Tang tuwe pahandaka teh sarua batur jeng dewek. Anu sarua mi kahayang ka nyi Aisyah meureun. Sukomo nyi Aisyah katinggalina oi. Beda lah ku dewek katinggalina oi. Kawas ayah hate kadua nyum oi. Ah, tah kang bisa jadi. Bisa jadi, Kang. Bisa jadi pahandaka sarua mi kahayang ka Nyi Aisyah. Ah, tapi urang ulah waka cuudon, Kang. Sokomo kapan pahandaka teh guru urang, Kang? Oh, nyoy. Tak kitu sucen. Ngan lamun nya heug teh pahandakan mi gawena oi. Atuh dewek teh buka saingan oi. Saingan jeung guru sorangan. Loh, bakal hese oi dewek meunangkeun Nyi Aisyah teh. Tapi tenang we Kang, ari jodoh mah moal ka mana? Tenang we. Canu nyaho. Nyi Aisyah teh jodoh akang. Ceuk uing mah terus we kudu usaha Kang lah. Terus bajoang. Oh, iya bener oge. Bisa wae nu geulis teh jodoh dewek. Matak loba halangan jeung rintangan. Mangrupa ujian anak. Enya. Ulah maka nyerah, Kang. Lamun sik nya saingan oge jeung pahandaka. Paheula-heula wae, Kang lah. Keun atuh. Cenah nyaho. Cobaan wae piheulaan ku Akang. Jadi siap tiket deh kira Nyi Aisyah teh ku Akang terus ditempel geus kitu Akang kudu segancangna mun ngendalkeun maksudan Akang teh kitu. Wah, tapi oi, tapi naon Kang? Dewek teh geumpur oi, lamun kudu terus terang ka Nyi Aisyah mah kapan setiap dewek papanggih oge harap apa-apa ae oi bakal tingku geumpur. Alah, tapi bener oge oi kudu gancang dikedalkeun ka Nyi Aisyah. Cek uing ya gitu Kang. Kudu gancang dikedalkeun. Mana siap we ku Akang lah. Dari cek uing mah kapan Ci Aisyah teh geus cukup umur Kang, pasti boga gancang hayang boga salaki Kang. Kapan Akang geus sarua? Umur mah geus cukup sakitu mah. Oh, bener oi. Tapi lah kumaha lamun ditampik dewek oi. Ah. Atuh cinta ditampik mah keun we. Lah hariwang. Masih kena bisa diakalan Kang. Belet we ku Akang sekalian ke mah. Oh, yoi. Kan bae lah cinta ditolak keun we dukun sina nu bertindak oi. Tapi kan teu meunang oi. Dukun teh oi. Ah. Tapi ari keur kahadean mah Kang meureun. Kena naon atuh. Nya ketang nya oi. Tapi lah, kumangke we lah. Tapi urang pikirkeun heula cobaan oi. Ira-ira dewek bakal ngedalkeun rasa atau pemaksudan dewek kaitan Nyi Aisyah. Mudah-mudahan we dewek teh sanggup kitu tah ngomongna oi. Enya Kang lah. Kudu maksakeun pokona mah. Sikapi heulaan ku nu sejen. Kitu obrolan si Odi jeung si Ucen. Nunggis araya di kobong. Gentuna kayaan di pasantren. Ayeuna urang caturkeun di bah gelung. Manehna geus ini tipi leuweungan hayang mastikeun kayaan handaka. Anu geus diserang. Kucara lemes. Nyaeta ngagunakeun bangsa lelembut pikeun nyerang sukmana handaka di alam impian teh. Bah gelung teh hayang mastikeun
lamun handak teu bisa hudang di salilana alias pae tang tuwe manehna ge bakal sugema. Tapi lamun masih kena bisa salamet tang tuwe manehna ge kudu leangan tarik asecen pikeun ngelehkeun handaka. Bah gelung harita teh nuju ka pasantren manehna laluntik we. Nah bener cenah handaka teh teu bisa hudang salilana atawa pae atawa geus salamet. Tapi kapan wewengkon pasantren bagelung nungguan di luar we teu wani ari asup mah. Sugan we cenah aya santri nu kaluar rek nanyakeun ngeunaan handaka. Keun we ku aing bakal ditungguan di dieu. Wah, sugan we aya budak santri nu pareng kaluar. Teu tanyakeun ngeunaan si handaka. Cik bah gelung harita tenang tung we teh jauh ti wangunan pasantren bari make duduk we cetok kawas jajaluk manehna teh nyamur kabeneran teh kungsila aya santri anu kaluar leumpang we ngagandeuhang kawasna we rek nyelang balik heula ka lemburna biasa meureunarkeun menta bekal ka hidung bapana. Basa ngaliwat ka hareupeun bah gelung pok atuh bah gelung teh langsung we tumahnya. Alah punten sujang. Kenal lades ieu teh. Pasantren nama Mama Sobari. Ta santri gancang nembalan. Muhun Ki. Nah bade ka Mama Sobari kitu. Ih, muhun. Menawi we Mama teh nuju aya di pasantren tah kitu, Jang. Kalerasan mama teh nuju teh aya di pasantren. Bugu ge teh can mulih di tanah suci. Wah, teh can mulih. Baru nuju angkat-angkatannya. Sumuhun nuju ka tanah suci ka Mekah. Aduh, kumaha atunya? Na bade naon kitu aki teh? Ya, rek nanyakeun we sabab aki teh boga incu ieu Jang. Rek di pasantren keun. Ngawe dongkap ka lebet da aya sumuhun aya Kang Handaka anu ngawakilan Mama Sobari mah. Ngawe taroskeun ka Kang Handaka atanapi ka Mama Soleh. Cek eta santri nitah ka eta bagelung pikeun asup we cenah ka pasantren. Sabab di pasantren teh aya Handaka jeung Mama Soleh alias Mang Soleh anu ngawakilan Mama Sobari. Kitunya. Ya nuhun atuh Jang. Cek bagelung nganuhunkeun ka eta santri. Leos santri teh neruskeun di lampahna. Teh ngajug-jug ka pilemburan. Bah gelung harita ngahuleng. Barang menampa beja ti eta santri tetela mah Handaka teh masih keneh jag-jag belejak. Kangaranan masih keneh ayah. Tetela. Si Handaka teh salamet kayak gitu mah. Dari disebutkeun ngawa masih keneh. Ngawakilan mah tangtu we. Eta bangkeluk teh masih keneh hirup. Hebat oge pangartina. Teu mampu ku dewek diserang ku cara jarak jauh. Senajan kapanan cek iciran mah. Tangtu bakal kojor. Cek pangrasa mah iwal ti Mama Sobari we. Nu mampu ngungkulanana. Jelas hebat oge. Sabab kapanan Mama Sobari mah keur eueuh. Tak tuwe uh nu bantuan atawa nu nulungan. Kudu neangan cara sejen kaya kieu mah. Ceuk bagelung manehna teh jadi mikir. Kudu neangan cara sejen sabab teh teh Handaka teh masih kena hirup. Teu mampu diserang ku cara-cara jauh. Atuh geus kitu mah bagelung ngaleoskeun ninggalkeun eta pasantren.
Jajaran manena ulang mikir kumacarana pikeun ngakalakeun di handaka. Tapi tikung usilanya seri. Kumaha lamun kucara diserang para santrina? Sina kalabur we ti pasantren. Ngarasi handaka teh. Leungiteun santrina. Bener oke. Ku aing bakal diserang santrina sina kalabur. Atawa sina pahibut. Hah, enya ah. Keun sia. Cek bageleung harita bari leumpang. Ting rek naon maksudna? Rek ngakalakeun para santri handaka. Manehna sajajalan teh bari culang ciring neangan tangkal awi. Gitu woy. Enya aing kudu ngalaheula memerang awi kaya kieu mah ya. Geus kitu mah bah geulung hari tengah deketan tanggal awi. Bari manehna teh ngalah memerang awi. Geus meunang rada cukup mah terus dibawa weh. Manehna muru balik deui ka padumukanana. Tepi ka padumukanana harita teh bah geulung. Kira-kira wanci lewat sareupna. Hah. Di meunang yeuh memerang awi. Rasakeun si handaka. Santri maneh bakal pahibut. Bakal nandangan kasakit anu hese ubarna sia. Teu weh. Hindari riweuh lah. Mun bisa mah bubar sakalian. Atuh geus kitu mah harita bah geulung teh. Manehna asup deui ka jero kamar khususna geuk diuk bari nu rame memerang awi teh teuna ditunda deket perukuyan. Ayeuna kudu we bakal dikirim sia. Siangkan para santri teh ngarasakeun panyakit anu aneh. Hag sia. Geus kitu mah harita bageleung teh meureumkeun panonna. Kunyam-kunyam mapatkeun jampe pamakena. Kadalila harita teh kituna teh. Nyah dibentak gap kana parukuyan. Ayeuna waktuna ku aing dikirimkeun. Geus kitu mah parukuyan teh dihurungkeun. Leung menyan dialungkeun selengseng singit kambe. Singit menyan gap kana memerang awi. Eta memerang awi teh dibeuleum na parukuyan. Puguh we nambahan mulek. Tapi pikeun bageulung mah teh yeuheun eungap. Beres meuleum memerang awi. Bah geulung harita manehna suraseuri. Sabab geus kacipta we kumaha kaayaan di pasantren. Satu tasna ditarekahan ku manehanana. Rasakeun sia. Rasakeun. Bakal gujrud di pasantren euy. Kitu ceuk harita ceuk bah geulung. Ayeuna urang kocapkeun kaayaan di pasantren. Wanci geus maju ka peuting. Para santri geus salat isya. Ngaji sakeudeung. Geus kitu mah rareureuh arasup deui ka jero kobongna. Atuh hari para santri teh manehanna sare we. Sabab ge peuting cenah ku hudu-hudang honan salat tahajud. Kabeh sare tibra. Kayaan di luar sepi jempling. Angin tepati
ngagelebuk. Ukur kadengnya me sora jangkrik cihcir, ciang-ciang cari cangkas watembalan pada baturna. Kayaan peting anu sepi jempling teh. Harita ngadadak. Kayaan jadi kawas aya angin anu mawa haseup. Di kayaan pasandi sabutina pasandren jadi aya kabut atawa haseup atawa pepedut anu ngarungkup ka eta pasantren. Sararea teh ieu sadar. Lamun ka pasantren teh geus aya kajadian anu ngancam kana kasalametan atawa katengtreman para santri. Para santri anu keur sareti barang dadak gegetret. Kawas anu ngararasakeun ateul anu kaliwat saking. Ukuh we loba santri anu harudang. Kaasup si Odi jeung si Ucen. Alah, anjir. Atuh kieu euy. Alah kharbarang eta. Aduh. Ah. Nya Kang. Naik teu barengit kitu. Atil teuing. Aduh, tapi euy. Tah atuh teh. Sawak awak ieu euy. Aduh. Alah. Alanya Kang. Kumaha teh? Atil kieu aduh. Alah. Santri loba anu gegetret we. Teu kuat. Ku atil anu kacida. Atuh para santri teh harita teh loba anu kaluar ti kobong. Manehna loba anu ka kamar mandi. Da bisi cenah kakeunaan ku memerang ti hileud. Tapi barang geus mandi ge tetep we ateuna teh kalah kabeuki. Rasa pisan. Anak-anaknya eh. Di bandian teh kalah kabeuki atil kieu. Ah, teu ngarti aing mah. Lah, atuh kieu dah. Alah. Alah, enya Kang kunaon nya? Alah. Atil pisan. Aduh. Alah. Atuh para santri kucurut kabehana ngararasakeun. Atuh anu kaliwat saking. Eta kayaan teh pahibut. Atuh kayaan peuting nu sepi cempling kiwari mah. Jadi pahibut ku para santri. Handaka jeung mangesoleh anu keur sari tibra geung ngadadak hudang, pon kitu deui harita Nyi Aisyah jeung Abu Salamah. Sapapi kadenge brak-brik-bruk, para santri oge ting kecowis. Ayah naon nya Nyai? Eta para santri wayah kieu geus harudang. Kapan waktuna sare wayah kieu mah? Engke ge hudang oge jam 1-an atau jam 2 tak kitu. Anya Ambu, na aya naonnya? Aya bae atuh. Aya naonnya? Cek si Ambu kitu dinya Aisyah. Manehna teu ngarti naha naon anu geus kajadian ku atawa karanapan ku para santri. Bang Soleh harita teh jeung handaka. Anu sare tibra. Anak kaget sama Bang Soleh teh ngadadak gegetret. Aduh, alah. Ay. Rengit teu loba bating rengit teh. Aya naon mah? Duh, jang ateuh. Lah, ateuh pisan ieu. Aduh, alah. Ateul pisan. Mang Soleh oge ngararasakeun ateuh. Ngan aneh harita ari imah nama Mas Sobari mah. Nyata Nyi Aisyah jeung Abu Salamah beut teu kakeunaan meureunan eta imah teh mangrupakeun imah nama Mas Sobari. Sahenteuna harita teh aya bebenteng anu ngahalangan tina usaha Bah Gelung anu ngirimkeun memerang. Pun kitu dihandaka manehna mah ti kakeunaan ku eta memerang. Nah kunaon mang? Ya adil jeung aduh. Kunaon jang eta di luar tah, pahibut kitu. Ta tinggal rebluk. Kawas anu. Ta teli tuh.
Cek bang soleh harita bari nuduhkeun ka luar. Noong tina janela. Bener we di luar teh loba santri anu balawiri. Kawas wae cilincing cat kacai loba anu mararandi. Lah. Tuh, kunaonnya? Alah, bua-bua. Sarua jeung emang ngarasakeun ateu jang. Ah. Enya. Kunaon atunya? Kancang handak ka luar, tetela bener. Para santri pahibut bari katingali keketret kawas bang soleh. Uguwe handak ka tengara sakagetna kunaon cenah? Santrina jadi kitu. Ay ay. Nah. Bet keketret kabeh teh. Ku mamang karasana, ada apa ku kejang? Aduh, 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 alah, panggarok kejang, aduh, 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 tanggung, aduh, tebenang, ku mang ya. Ayah mang. Nah, bet atuh kabeh teh. Moal kitu. Ya memerang dina tempat mandi mang. Rahnya duka tinjang. Alah. Tapi atuh bisa dia, aduh, ih. Handakah ngahulang manehna mikir nah aya naon cenah? Para santri jeung Mang Soleh teh ngarasakeun ateu anu kaliwat saki. Kangaranan handakah anu seukeut mata batina. Manehna geus teu gue ieu hate teu ilahar. Tangtu we aya sabab-sababna. Ah. Tetela anu geus teu leka. Santri kabeh ngarasakeun ateul kitu di Mang Soleh. Ieu lain hal anu wajar. Enya, ku aing kudu taluntik. Cek handak ka harita manehna teh rek naluntik kaayaan eulih mitra. Waktos da parantos teu jeung ka pandi. Jag la urang tuna jajara carita. Handak ka dugi ka dieu urang teraskeun dina seri anu salajengna tumang salana undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak.